udara. Allah dulu, Allah lagi Allah. Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sok tulis dan status semuanya. Kan aing mah geus waktu nyun status teh. Sok tulis. Lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena suatu bayi ubar hijrah. Bayi Ustaz ee. Tenang, Mang. Allah dulu, Allah lagi Allah. Kenapa lelah? Karena tidak lillah. Kenapa tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Kenapa mengeluh? Karena tidak mengallah. Rubah sahuruf ngepeknya seumur hidup. Maka Advent itu hijrah. Bawa bekal, sarung. Saya kan yang taurus, yang teragam, sama udah kabeh dulur di all community. Dulur, ya warahuni. Alhamdulillah. Satu bersatu, bersaudara. Wah, kita tidak suka pakai seragam, tapi kita suka keseragaman, setuju? Ninahun, asin. Allahu Akbar. Sok saya ngadoa per 6 bulan sekali ame minang panggi. Doakeun ucan menang jodoh, sing mareunang jodoh. Amin. Nu ngajomblo sing keluar tina zona kejombloan. Ya, ku acara ieu nu boga hutang sing dibebaskeun hutangna. Kolot urang dulur urang sawe nu keur gering sing dicabut rasa sakit dan penyakitna. Ucan hijrah sing dihijrahkeun. Ucan tobat sing ditobatkeun. Karena injury time sebentar lagi. Geus magrib mang, reka mana mang? Uje maot, dokter Os maot, artis teh. Aing lain artis hirup kene, berminyak hirup. Kayak gitu wae. Hati-hati mang. Kemarin jadi sehari saya dapat berita kematian dua orang teman berguguran. Kenapa kita masih dihidupkan? Hati-hati, hidup ini seperti eskalator, bergerak tidak bergerak, semua maju menuju kesudahan. Sepakat? Hari ini kita di atas tanah, besok tanah di atas kita. Kendaraan kita akan sama keranda. Wajah kita tong sombong ku banget mang, relatif ganteng mang, nu mutlak nu goreng mang. Wajah kita akan sama tengkorak. Setiap orang bisa beli jam, tapi bisa gak beli waktu. Ingat waktu. Banyak orang yang berpikir hidup enak, tapi berapa persen orang yang berpikir mati enak? Jaga sholat, biar matinya enak. Dunia sementara, akhirat selamanya. Dunia bukan tempat tinggal, tapi dunia tempat meninggal. Domba, hayam, maut, ukur bilatungan. Orang dahar domba, dahar hayam, mautnya ke bilatungan. Tapi ayah balik tuh, di sekolah ada rotin hoyo. Mana bebas. Gugur kewajiban, sholat asar nge, sok rek ngobrol naon wae ge. Maka dari itu, ubar hijrah, ulin bareng jihad. Naon jihad ge, ngaji ahad. Ya, sok diminengan. Biar naon, dulur kabeh. Apa nyiruan? Aya engang tadi si ibu numetik teh dicocok engang. Bu, nah, tekeler-keler, ka dokter mah sabra. Ustad, dicocok engang mah. Menyehatkan, jadi engang mah. Lebah, kalau menyengat itu menyehatkan. Ada pengobatan sengat lebah, pernah dengar? Terus lu di daharna teh nu aramis, ngising nawaya madu. Walaupun tidak semua ibu suka madu, kan? Ya, ibu mah kan mun hayang nyaho madu asli bawa ka imah. Mun pamajikan baeut eta asli madu. Ya. Terus mun nyocok lain keur nyerikeun. Terus mun ditoel hiji nyerang kabe eta barudak teh kudu kitu, nyeri hiji nyeri. Ulin me kaleuweung tapi teu meunang pelajaran. Eta ngaranna inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayati meunang ayat di tafakuran. Heuh hirup teh kudu jiga lebah kejawen wae aing mah. Ka mana mang? Hayu utah rek ngilu mah. Ka dieu, ngabring ka dieu kan jalur loba di leuweung mah. Bring tunggu mah sasat sorangan. Nya. Eunteup di mana wae tong motong gendahan, sedot nu amis-amis. Ngising na wae madu nyeri hiji nyeri kabeh. Eta pelajaran bisa dipetik, masya Allah, jadi cerdas. Ayo rugi nanti. Nanti ngaji itu ya ngaji naon ya, ngaji brut, ngaji trik, ngaji har, ngaji niske. Mulai saya mah ngaji niske. Ya, maka sami nawal toh, nah, kami dengar, kami taat. Ulah kil, ya dongeng. Oprod puting, lampu pegat, dituluikan poek. Ah, air aing. Ayah, ditolong deh. Ayah dua oproder ngantu wawu, sang. Angiring, mangga. Wah, di jalur ngana di caangan ke motor haril. Karena tu wawu itu ngobrol. Tiba-tiba ngerem ngedadak, jebal lapar. Cobrek ditabrak ke urang, karena los rem. Ayah ngambak, kang ayah ngerem atuh, tengah dadak. Seri, rumah kan.
maksana kumaha mun ke aing ngambek tubuh polot atau make soda cenah. Akang nyaho teh ya di mana? Di mana ya Kang? Di garasi abdi. Salah nu nuturkeun, salah nu tuturkeun. Hati-hati jalur mang rekamanana ieu. Pernah tahun sabarata 30 motor sebelum saya balik ting di mana teu kapan tong sanget, tong sompra. Letal lengkah hati-hati. Ya, budak nu tadi balik deui ka indung. Indung teh resepeun mun ningali fenomena jiga tadi. Kakara aslina teh jeung budak motor mah. Sholat berjamaah jika jumahan padahal poe ahadnya. Moal moal bid'ah dalin jumahan. Moal moal bid'ah dalin sholat in. Ngan itu wawuhan mah rewas. Yang sholat naon dua rokaat dua rokaat. Kan ayin itu wawuhan mah sok nyenyahwana. Muntuh nyawa tok nyenyahwana. Sholat subuh dua rokaat hade. Ayin mah dalapan anjing lah. Kan gerekan tuh ku DKM. Aisi aliran naon li. Sholat subuh delapan rokaat. Dua wae hade bro. Komo dalapan. Ciri hati sesat anjing. Langsung babaturanan nuturkeun. Anjing si Batman tobat, mana Robin henteu. Hayu sia rek naon? Atuh mah bos tobat, aing teu tobat. Tobat naon sia? Milu salat atuh bos. Salat naon wae ge? Subuh barokaan. Dua, anjing aing ngidul 8 carekan usia 2. Aku wajib ngaji teh melo banyaho. Ustaz aya eta hukum tayamum kumaha? Usaha bejaan. Ketika keadaan mu dalam keadaan safar wa in kuntum keadaanmu ketika keadaanmu au ala safarin dalam keadaan di perjalanan kieu musafir kalaupun ada air fatayammamu hukum tayamum teh wajib lamun eueuh ca lamun aya cai jadi sunah keur nu safar mah ari deui wajib tayamum teh lamun eueuh cai tadi urang tayamum padahal cai aya teh sunah keun di perjalanan mah sanajan boga junub offroad capek leuleus dahar loba teuing jo ngimpi bitu kitu nya tiba-tiba repet aduh aing euy catbut di sananya kumaha tad cai mani eueuh beda mah tayamu ge mangi cai mani terus tong salat deui karena dalam keadaan safar atau sakit tayal mah ida di bejaan ku saya jadi teu riweuh ninja hatori menikmati perjalanan hidup asik tong riweuh. Bener ya? Terus kosor teh mengurangi jumlah rokaat yang pokok. Nu menang di kosor teh asar, jeung zuhur, magrib, jeung isya. Hayu urang mah lain, isya jeung subuh karena aya piala dunia. Hayu salat duha make kunut goblok. Lain duha make kunut, salat subuh kabeurangan. Aya nu parah deui aing mah salatna salat Daud cenah tah. Kamari salat ayeuna henteu, sia teh ka mana wae. Islam naon deui wae ieu. Kudu sepakat mang, jadi ngena, jadi ingetan, sholat lah bro ah, bener tuh bisa debi ah, bising maut, GPRS, gaspol, rem, pas sholat, setuju tidak?